أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam Bina Iman Takwa Mabit Camping Soleh. Malam ini temanya dakwah terus ya, dakwah terus sampai Allah katakan waktunya pulang. Artinya dakwah itu sampai mati. Artinya dakwah itu harga mati. Jadi nu harga mati mah lain bebek gepeng, tapi dakwah. Ya, ting bebek eta ting entog. Kunaon dakwah? Karena memang umat Islam teh kekhususanna dina dakwah. Jadi ciri khas umat Islam, umat Nabi Muhammad SAW, umat akhir zaman ini, ciri khasnya itu adalah dakwah. Dari iman jeung amal soleh mah umat nu sejen ge sarua iman jeung amal soleh. Dina urusan dakwah mah jadi ciri khas. Baheula mah tugas dakwah itu ya tugasna Nabi dan Rasul. Naon sebabnya? Ya kan setiap umat ditongkrongan ku Nabi, ditongkrongan ku Rasul. Hari umat Nabi Muhammad mah coba bayangkan wafatna Kanjeng Nabi. Karena beliau kan bukan Tuhan, dipanggil juga oleh Allah meninggalkan alam fanai, alam dunia. Itu 1400 tahunan. Kalaulah dakwah ini bukan merupakan ciri khas dari umat Nabi Muhammad, begitu nabinya meninggal teu aya nu dakwah, orang jadi naon mah meureunna teh. Jadi manusia mah kan kalakuan jurig jeung setan nungkul gitu. Ya, teu wawuh jeung Allah, teu wawuh jeung Islam, teu wawuh halal haram, moal wawuh we gitu. Gitu. Tak ayeuna urang bisa wawuh jeung Allah bari jeung keur diajar ge ada can bisa. Ngarti halal jeung haram, ya. Bisa ngabedakeun pamajikan urang jeung pamajikan tetangga eta nya. Gitu. Eta teh naon coba? Buah tina ayana dakwah. Lamun teh aya nu dakwah mah urang semal wawuh anu kitu-kitu teh. Iya. Pamajikan urang jang urang, pamajikan tetangga jang urang, kana teh kitu. Makana cek ulama laqad garasu hatta na'kula. Kita itu hari ini bisa makan buah-buahan itu hasil tanaman orang dulu. Cok bisa tangkal kelapa dinikmati ke orang-orang ayeuna, ku generasi ayeuna. Melakna mah iraha 20 tahun liwat. Artina naon? Urang ayeuna bisa merasakan nikmatnya Islam tuh karena buah dari dakwah yang sudah ditanam oleh para mujahid terdahulu. Laqad garasu hatta na'kula. Kadituna urang kudu boga tanggung jawab moral. Wa innana lanagrasu. Urang ge kudu melak ayeuna teh hatta ya'kulan nasu ba'dana. Ambe engke jelema tos urang, minimal anak incu buyut urang itu bisa ngadahar papelakan urang. Keun ari bab dahareun mah geus kudu dibahas. Maksudna urang ayeuna teh jadi Islam wasilah dakwahna
para pejuang baheula. Maka orang ayeuna kudu dakwah supaya generasi santos orang itu jadi muslim. Nah, itulah dakwah. Kembali deui kunaon tema anak itu. Jadi dakwah jalan terus sampai waktunya Allah katakan pulang. Alias dakwah harga mati. Balik deui karena dakwah itu merupakan ciri khas daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman jeung Islam mah umat baheula lagi kitu. Makanya lamun teu dakwah, lamun teu amar ma'ruf nahi mungkar, demi Allah ieu umat hancur. Neraka keneh. Kan cek Allah, wal asri innal insana lafi khusrin. Demi masa bener kabeh jelema tuh cilaka. Pinarakaeun hungkul. Illal ladzina amanu, kecuali nu iman. Disambung wa amilus solihat, amal soleh. Sambung deui wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr, dakwah. Jadi ulah ngadeluk bae soleh sorangan. Lain zaman ayeuna mah bager sorangan, soleh sorangan, iman sorangan, paduli kafir batur mah rek iman rek kafir ge urusan cenah kitu. Rek soleh, rek bangor lain urusan urang. Eta mah teu asup kana kriteria. Eta mah kuduna hirupna baheula zaman Firaun tah. Hijina kadinya. Teu paduli teh ya. Nah. Dakwah. Terus kia kan orang tos seringlah ngadengikeun dalil tentang nu pangheulana ahli surga, nu asup ka surga itu ti umat saha coba? Ternyata lain ti umat zaman umatnya Nabi Nuh, nu umurna rata-rata 1500 tahun. Lain umatna Nabi Dawud. Jadi kata di akhirat para penghuni surga, ahli surga, nu pangheulana asup ka surga itu rombongan umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal cek logika kan umurna pangpondokna. Buat rumah umur ratusan tahun. Jadi 700 tahun, Nabi Nuh 850 tahun. 1500 tahun nabi-nabi baheula teh. Kabayang teh Kang, umur 1500 tahun. Aduh, sampun. Ya. Aduh. Capek nungguan paeh ya. Eta teh rahasiana. Kenapa umat Nabi Muhammad cicingna pang pandeurina, umurna pang pondokna, tapi asup surga gagah pangheulana. Rahasia naon? Rahasia teh kulantaran dakwah. Dakwah yang akan membuat umur orang pendek tapi jadi panjang. Makanya rugi banget ya umat keur mau umurna pondok teu dakwah pisan. Naon rek dibawa paeh. Jadi kelebihan umat Nabi Muhammad itu bisana sampai ku Allah ditakdirkan jadi umat istimewa, asup surga pangheulana padahal umur pang pondokna kan ibadah berarti pang saeutikna kan? Jaba saeutik teh bari pikiranna ka mana-mana deh. Batur mah Sunan Kalijaga, ieu mah Sunan Jaga Kali da mancing wae. Keur salat ge kan ingatna teh kana kael. Manuk. Loh kan? Tuh. Jadi keur mah umurna pondok, ibadahna saeutik teu husu pisan, tapi gagah bisa asup surga pangheulana. Pantos surga teh ditutup ku Allah teh sancan dieusian ku ahli surga ti umat Nabi Muhammad. Eta teh sebab naon? Dakwah yang merupakan kekhususan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi.
Jadi rugi mun orang jaina aduh teu dakwah. Teu dakwah rugi. Dengan dakwah umur pondok bernilai panjang. Dengan dakwah seseorang mati tapi bernilai seakan hidup terus. Dengan dakwah. Makanya Kanjeng Nabi idza mata ibnu Adam in qata'a anhu amaluh illa min salasin. Anak Adam lamun geus maot kabeh amalna putus. Kecuali nu tilu tah teu putus. Seolah-olah hirup terus, teu pernah maot. Umurna pondok tapi seolah panjang bisa ratusan tahun. Imam Abu Hanifah itu generasi Imam Mujtahid mutlak paling senior. Bahkan beliau masuk di kategori zaman tabi'in, tabi'in. Jadi deket banget jeung Kanjeng Nabi. Jadi muluk ayeuna teh geus sabaratus ratus tahun. 1200 tahunan. Tapi ketika didengarkan nama Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Al-Ghazali, rasa asa deket, asa akrab pisan. Kenapa? Karena dakwah. Kitab peninggalannya banyak. Makanya cek Nabi, jelema amun geus maot kabeh amalna putus kecuali nu tilu. Hiji wakaf. Nu kadua ilmin yuntafa'u bih. Ilmin yuntafa'u bih itu apa? Seorang yang ketika hidupnya totalitas dalam dakwah. Ngajar. Punya murid, muridnya beramal. Muridnya punya murid lagi. Terus baik. Ku kafir mah tadi dicokot. MLM. Usaha. Asli nama tina dakwah itu teh. Terus nu katilu, nu boga anak soleh. Kunaon aya kitab yad'ulahu. Bukankah anak soleh itu setiap amalnya langsung ngalir ke orang tua? Kunaon aya bahasa yad'ulahu? Eta untuk memasukkan kategori anak angkat. Nah, balik deui. Jadi dakwah. Cek Imam Ghazali oge kieu aya 2 tipe kematian manusia. Silakan dengarkan, kemudian renungkan, putuskan untuk jadi pilihan. Nu kahiji cek Imam Al-Ghazali, tuba liman mata wa matat dunubuhu walam tamut hasanatuhu. Mati yang indah itu adalah kematian seseorang yang membawa kematian juga dosanya. Jadi berbuat dosa, begitu mati berhenti dosanya sampai di situ. Kenapa? Karena dia berdosa hanya untuk sendiri, tidak pernah diajarkan kepada orang. Walam tamut hasanatuhu, dia mati tapi kebaikannya enggak mati. Kenapa? Dia ngajarkan terus kebaikan. Dia berbuat baik untuk sendiri sekaligus juga ngajarin orang berbuat baik. Maka ketika orang ini mati, dosanya mati tapi kebaikannya tidak mati. Itu kematian yang paling indah. Jadi mati yang meninggalkan pahala jariah. Nah, nu cilaka manu kadua cek Imam Al-Ghazali, wa halka liman mata wa matat hasanatuhu. Cilaka banget, mati goreng patut. Di mana mati juga kebaikannya. Kenapa kebaikannya mati? Karena maneh nama berbuat baik hanya untuk sendiri, gak pernah dakwah. Sarajin-rajinnya jelma nu salat, teu ngajarkeun ka batur salat, teu ngajak ngaji ka batur ka pengajian, maka selesai dia mati, selesai sholatnya sampai di situ. Tapi lamun dakwah atau teu dakwah teu ngajar, ngajak batur datang ke pengajian, kemudian nu diajak teh jadi insaf, jadikeun sholat, tiba ngajak teh banaon hesena. Maka ketika orang ini meninggal dunia dapat amal jariah. Nah, cek Imam Ghazali, tipe kematian yang kedua itu jelek banget. Dia mati, kebaikannya mati. Walam tamut dunubuhu, ngan dosa nanti paeh. Kenapa? Karena dia gemar berbuat dosa plus juga mempromosikan dosa. Makanya demi Allah saya bersaksi di malam ini, orang yang dulu menjadi inisiator agar Indonesia ini diatur bukan dengan syariat Islam,
dengan alasan katanya khawatir nanti Indonesia bagian timur pecah, maka kemudian mencari asasnya itu bukan Islam, dianggap itu lebih sakti, lebih hebat, lebih bagus daripada Islam, tapi kan kainnya disebut harga mati, maka dosanya ngalir terus ke dia. Karena gara-gara dia sampai detik ini sudah usia 76 tahun Indonesia cenah merdeka, demi Allah syariat Islam can pernah dipakai walaupun setengah hari. Gara-gara siapa? Dosana naon? Ceria. Jadi Masya Allah, mungkin dia punya kebaikan tapi terseimbang. Begitu mati, kebaikannya berhenti mati. Dengan dosa ngocor terus. Gara-gara embung make syariat Islam. Akhirnya ayeuna Indonesia cuma sekedar apa ya? Kemerdekaan semu. Bahwa lama penjajah teh susah payah datang ke Indonesia teh, ke sang badag, ke sang lembut. Ayeuna mah penjajah teh diundang. Diamparkan karpet merah. Diajak investasi. Investasi itu si orang dijual lain nama. Nah, eta teh kabeh terjadi demi Allah gara-gara teu make syariat Islam. Dan lamun make syariat Islam demi Allah moal kieu carana. Moal. Boro-boro timur lepas mun make syariat Islam mah. Pulau sakitu gedena eta. Boro-boro gunung emas ayeuna jadi naon teh? Jadi lembah emas. Demi Allah gara-gara teu make syariat Islam. Lamun make syariat Islam moal tah eta emas digasak ku Amerika. Kudu balaleung harata urang. Insyaallah can ngomong kekayaan saja jeung karaku Freeport tunggul cukup Indonesia teh. Eta kan gara-garana. Anu leuwih tololna deui kebodohan itu nepikeun ka ayeuna dipertahankeun. Teu mikir bari jeung kekayaan negara geus siga kieu angger we nyebut aman. Aman cenah. Aduh. Ampun. Urang nu ngadawahkeun Islam teh dianggap mengancam. Nah balik deui. Jadi dakwah. Ari dakwah itu aya 2 objekna teh. Nu kahiji ngadakwahan jelma kafir supaya masuk Islam. Da karunya atuh jelma kafir teh keur sesat keur sasar coba. Ningalina urang teh ulah geuleuh nya da sarua urang jeung manehna teh anak incu Nabi Adam. Kaditu-dituna mah urang teh sanaon? Sateureuh ngan terus gitu jadi kafir, Masya Allah loba sebabna. Terus aya hareupeun urang kudu didakwahan. Jadi objek dakwah nu kahiji teh adalah ke jalma kafir, sangkan jalma kafir masuk Islam karunya. Makanya lamun urang ngadakwahan jalma kafir ka sangkan lebat Islam teh ulah sieun dikriminalisasi. Da urang mah hiji keur ngalaksanakeun tugas selaku mukmin, tanggung jawab nyelamatkeun manusia. Coba cara di India tah musim Covid kan maranehna mah nyembahna teh kanaon? Sapi kan? Eta mun di urang mah disebutna teh di DPR-na meureun. Itu sepakat musim Covid tuh diizinkan semacam undang-undang agar masyarakat mengkonsumsi tai sapi terus minum ceki sapi, diyakini itu anti Covid, diinum paeh jelema teh. Kan banget ku bodoh-bodohna. Karunya eta. Aya de nu nyembah Nabi Isa. Nabi Isa na sorangan ge nyarek teu pernah ngajarkeun sangkan manusia nyembah Nabi Isa. Ani ibudullah rabbi wa rabbakum, tak Nabi Isa teh seruana kitu. Geura sembah Allah. Allah teh pangeran urang jeung pangeran marane kabeh, rabbi wa rabbakum.
Da keukeuh Nabi Isa nambung disembah, manehna keukeuh nyembah Nabi Isa. Kan karunya. Tanu kahiji, nu kadua, dakwah teh ditujukeun ka jelema Islam. Nu kumaha? Jelema ongkoh ngaku Islam tapi embung narima syariat Islam. Ingat teu kalah seru nah ya. Jeung teu kalah ganjaranna deui ngadakwahan jelema kafir. Bahkan lebih kagok nu ieu mah ya. Ongkoh Islam tapi embung syariat Islam. Aya deui ongkoh Islam tapi curiga karena syariat Islam. Aya deui ongkoh ngaku Islam tapi ngageuleuhan syariat Islam. Aya deui ongkoh ngaku Islam tapi nyerang karena syariat Islam. Ieu jelema teu puguh nu kieu teh. Ya. Iya kan, lamun anu geuleuh ka syariat Islam jelema kafir, ngagogoreng syariat Islam jelema kafir, urang teu aneh. Dumuk warnana hideung jeung bodas kan. Iya aneh, burang peuting urang teh lamun di medsos nya. Dia tereng mah teh urang teh can pernah ada sugan saya Yahudi, saya Nasrani, saya benci syariat Islam. Can pernah saya di medsos. Ih. Jadi bangsa urang keneh. Punting ya Allah ya Rabb. Jeung apakah nu kitu teh disebut Islam? Saya ngajawab ayeuna, nu kitu teh kafir. Teu Islam ieu henteu. Makana nu kitu teh kudu dijelaskeun we Kang. Akang ngaku muslim. Tapi geuleuh kana syariat Islam ngagokan Kang. Mending akang ulah ka masjid kafir sakalian bae deklarasi. Ambe parele. Gitu jelas. Ya. Itu cara apa hayam sing puguh gitu. Ya, ulah ngagokan ya. Ongko cara tapi warnana hayam mending cara sakalian. Ongko muslim tapi geuleuh kana syariat Islam mending kafir sakalian, parele da teu kitu lagi maneh mah geus kafir sabenerna mah gitu. Demi Allah jelema nu geuleuh kana syariat Islam sanajan medok bacaan Quran, medok baca hadisna kafir. Bener. Nah makanya dakwah teh aya ngadakwahan jelema Islam sangkan narima diatur ku syariat Islam. Aya dakwah nu kitu. Nah, jadi di hareupeun urang teh dua-duana ye kudu dipikiran. Dasarna naon? Lain geuleuh. Nyaah. Ka jalma kafir nyaah dasar anak incu Nabi Adam. Sakaruhun jeung urang. Atuh ka jelema nu ngaku Islam tapi embung make syariat Islam, urang teh nyaah manehna teh. Salat mah salat, puasa mah puasa, zakat jeung haji dilakonan, dicarek riba ngambek. Ma aing we cenah kitu. Ustaz nyarek riba, datang ka ustazna. Emang sia pinjeman modal ka aing teh cenah kitu. Wani-wani ngalarang orang riba. Kitu bahasana teh. Salat mah nya, puasanya, zakat jeung hajinya dicarek. Ulah tasabuh, ulah nurutan Yahudi jeung Nasrani, salah sahijina di antarana demokrasi. Demokrasi teh lain ti Islam. Ti kafir. Demos kratos kedaulatan di tangan rakyat. Lamun geus nganut demokrasi konsekuensina opat. Bebas rek milih agama naon oge sarua. Nu bener mah lain Islam doang lain kitu. Leungit ayat inna dina indallahil Islam teh ku eta mah. Nu kadua naon konsekuensi dari demokrasi apa? Bebas bertingkah laku. Kawin jeung zina itu dianggap sarua, pilihan. Mata loba nu ngomong daripada ngingung bae aing mending meuli sate cenah kitu. Maksudna naon teu kudu marab. Kan loba ayeuna jelema nu kitu. Embung nikah mah. Tapi zina mah aduh. Da dianggapna naon? Sarua. Kenapa itu ditutup Alexis? Enggak meresahkan. Jadi standarnya teh gandeng. Dan ada pajak per tahun 30 miliar. Masya Allah, kebebasan bertingkah laku.
Terus kebebasan berpendapat, cenah kebebasan berpendapat. Kudu namanya jelma sesat bebas berpendapat, kudu mah jelma Islam ge ulah dilarang nerangkeun Islam teh lamunnya jujur mah. Tapi fakta nama kan teu kitu. Makanya benar disebutkan demokrasi sistem kufur. Teu jujur, teu gentle, teu kesatria gitu. Pada bebas sok. Maranehna ngomong kesesatan, orang ulah dikriminalisasi ngomong tentang Islam. Umat sina milih, beunang da umat. Ya maka nu jadi masalah, nu sesat dimenangkeun ngomong sabebas-bebasna tentang kesesatan. Nu nyampaikan syariat Islam dibatasi luar biasa, diawasi luar biasa. Nah, gitu tah. Balik deui. Jadi karunya padahal makan Allah geus ngingatkeun ya ayyuhalladzina amanu in tuti'u fariqam minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Cek Allah eta, jalma-jalma nu iman. Maneh teh kudu boga prinsip kusabab maneh syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Patokan hirup maneh amalkeun Quran, tuturkeun Kanjeng Nabi. Ulah luak liuk. Ieu mah naon? Syahadat nu dibaca, nu diamalkeun lain Quran. Dua kalimat syahadat nu dibaca, lain Kanjeng Nabi nu dituturkeun. Yahudi Nasrani dituturkeun. Cek Allah, mun maneh nuturkeun Yahudi Nasrani, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Engke maneh perlahan tapi pasti mana bakal kafir, cek Allah. Jadi dina palebah dieu teh urang mun motor teh atau mobil remna kudu pakem, cakram sekalian, ya gitu. Masya Allah. Kita orang jadi dakwah teh gitu, tujukeun ka saha? Kajelma kafir, kajelma Islam. Terus dakwah, perhatikan ininya. Dakwah ulah milih-milih. Ieu mah dakwah teh galak banget ka masyarakat. Ka pejabat mah teu waniun. Ulah maling teh, ulah maling. Maling hayam, babak belur, ngatewak dibeulem coba. Tepira, maling sanyo, maling jetam, maling ampli. Karena pertanyaan Pak Ustaz cenah kumaha cenah mun aya jelema maot di masjid. Sahid cenah kae heula. Ari kira-kira paeh di masjid kasetrum rek maling ampli, maling sahid mah. Ngan perhatikan coba. Di mana-mana ayeuna loba jelema dakwah nahi mungkar, objekna teh wani nangan ka rakyat tungkul. Ka pejabat mah tara disebut sia teh ulah korupsi, ulah dolim, ulah jahat ka rakyat. Teu kitu da. Ya. Teh ngaina teh teu adil. Nu judi dicare kanan wae. Nu maling dicare kanan wae, padahal mah punten ya. Apa yang terjadi kemaksiatan di masyarakat itu kan sebenarnya buah. Dari apa? Dari akar. Akarnya apa? Sistem jeung aturan nu dipake di negeri urang. Jadi lamun nguprak-nguprak bae buah, yeuh unggal buahan hasem di unggal buahan hasem di dikeprak-keprak. Moal aya geusna. Cabut tangkalna, berikut akar-akarna, terus ganti ku tangkalan nu buahna manis. Dakwah teh maksudna kieu kudu rata. Rakyat ongkoh di dakwahan, pejabat ongkoh di dakwahan. Kultur disalahkeun, sistem ge kudu disalahkeun. Kunaon jelema maling? Dipapai. Oh, ternyata nu maling teh santos dilakukan survei, tidak semua orang yang mencuri itu karena nakal. Nu kamari diponis gini. 2 ibu rumah tangga ngambil susu untuk anaknya yang memang sudah kelaparan pengen nyusu nggak punya uang, terus disidang diponis 7 tahun.
Sampai si Hotman Paris mau pasang badan itu. Sementara aya pejabat anu korupsi bansos Covid ya di partai non teh ya, gitu nu paling Pancasilais, nu paling geuleuh ka Islam gitu. Bayangkeun padahal baheula Simpud pernah ngomong anu korupsi bansos hukum mati kulantaran nu ngalakukeun jeung sabangsana jeung sajenisna wa ala alihi wa ashabihi mingkem eta jelema ek diponis 11 tahun cerik akhirnya diponisna ringan cek hakim naon kasihan sudah menderita dibully netizen katanya. Ya ampun aya eta hukum siga gitu pang aneh-anehna di Indonesia mah bener. Eta bisa jadi sarua eta jeung ponisna ibu-ibu nu tadi teu pira nyokot susu jeung anakna nu kelaparan teu boga duit diponis 7 tahun juga. Makanya aduh Masya Allah ya Allah ya Rabb. Iya dakwah ya. Dakwah tuh kudu dialamatkan ka jelema kafir karena nyaah jeung tanggung jawab. Kudu dialamatkan ka jelema Islam karena nyaah jeung tanggung jawab. Dakwah teh kudu dialamatkan ka rakyat karena nyaah jeung tanggung jawab. Dakwah kudu dialamatkan ka pejabat karena nyaah jeung tanggung jawab. Lu nyari kanan bae rakyat. Da rakyat mah deuh sabangor-bangorna rakyat atuh. Punten. Paling bangor oge maling sampe sabaraha bata lah gitu. Tapi coba pejabat bangor teu kira-kira kan laut beak, pulau beak, leuweung beak Kalimantan beak eta ku pejabat. Insyaallah digunduli eta sot Taipan. Giliran datang musim hujan kakeum kan Kalimantan. Datang si bapak bos kaditu. Ini karena hujan. Curah hujan terlalu tinggi. Nyarakeun hujan. Hulu weusian eta. Aduh kayak bagus gitu mental nambah periode deui. Wes ada demi tunggul nu milih teh. Ya Allah ya Rob. Gusti nu agung ya Allah ya Rob. Nyalakeun debit hujan cenah kitu. Ya, jadi balik nih, dakwah itu gitu. Nah, terus kia dakwahinya dakwah teh eusina amar ma'ruf nahi mungkar. Kudu berimbang. Marentah kana alus nyegah tina mungkar. Naon ma'ruf teh? Si orang ma'ruf teh segala sesuatu lain ma'ruf nu aya di ditu. Ya. Ma'ruf itu adalah segala sesuatu anu cocok jeung Islam, itu ma'ruf. Sabalikna mungkar itu apa? Kullu syai'in yukhaliful Islam. Segala sesuatu anu bertentangan jeung Islam itu mungkar ngaranna. Jadi cerita singkat nama dakwah teh kudu naon? Ngajak jelema ka Islam. Nyarek manusia tina segala macam hal anu bertentangan jeung Islam. Sakitu dakwah teh. Terus Islamna kudu nu kumaha? Cek Imam Malik, contoh Kanjeng Nabi jeung sahabat. Islam anu diyakini, Islam nu diamalkeun, jeung Islam nu diterapkeun ku individu, ku masyarakat, jeung ku negara. Ayeuna teh aya sekularisme. Sekularisme itu gieu. Geus ari kudu-kudu ting maneh hayang ngomong agama mah sok atuh ngomong agama, aturan agama. Ngan kade ulah dihijikeun jeung negara. Ari kudu-kudu ting hayang ngomong Islam mah kop cenah. Ngan ulah nyinggung-nyinggung negara. Negara mah keun sina jalan sorangan. Agama kop ngurusan saja. Eta ulah daek. Justru ketika negara dipisahkan jeung agama, Islam dipisahkan jeung negara, hancur kemana-mana. Sabab Imam Ghazali nyebatkeun kieu, agama itu pondasina, negara itu penjagana.
mun negara teu dipondasian ku agama fa kharabun hancur, mun aya agama teu dijagaan ku negara fa dhaiun leungit. Imam Ghazali eta nu nyebutkeun ad-dinu asasun, agama itu adalah pondasi, wasultanu harisun. Ad-dinu asasun fama laisa lahu asasun fa kharabun. Islam itu adalah pondasina. Tenangtung dina pondasi Islam fa kharabun hancur. Wasultanu harisun. Negara itu adalah penjaga. Fama laisa lahu haris fa dhaiun. Agama teu dijagaan ku negara leungit. Sok geura pikiran. Teu kudu ku sadarinya. Sok geura pikiran. Ayeuna teh kan orang keur dihareupeun ke hiji kondisi. Kop cenah ngomong agama, tapi belah dia. Ieu mah urusan negara. Negara-negara, agama-agama ulah dicampur aduk cenah kitu. Tah eta biang kesesatan teh. Makanya cek Kanjeng Nabi, ala innal kitaba was sultan sayaftarikoni. Cek Kanjeng Nabi, ketahuilah nanti antara negara dan Al-Quran akan berpisah. Sayaftarikoni, maka sin tanfis. Artinya ketika Nabi menyampaikan hadis ini, negara dan Al-Quran itu ngahiji. Ngancek Nabi disebutkan sayaftarikoni, akan berpisah. Fala tufarikul kitaba. Kalau zaman itu menimpa kamu, jangan sekali-kali kamu berpisah dengan Al-Quran. Ya, karena ini mah loba jelema ya. Ketika negara pisah jeung agama jeung Islam, loba numpang teh ka negara. Paduli amat pisah jeung Quran mah. Da urusan beuteung teh jeung dibawa beuteung si eta teh. Cek Nabi mah fala tufarikul kitaba. Kalau kondisi itu terjadi, kamu jangan mau jadi oposisi dengan Al-Quran. Kamu jangan pernah berpisah dengan Al-Quran. Ikut dengan Al-Quran. Konsekuensinya digeulahan ku negara, ku rejim, keun bae. Sampai begitu itu Kanjeng Nabi. Nah, jadi dakwah itu ya ayeuna fokus ya. Geus peuting, geus wayang sare. Ya. Ya. Balik deui ya. Balik deui ya. Dakwah orang kudu fokus. Ayeuna teh loba nu dakwah tapi teu fokus. Sarua jeung jelema kieu anu keur gering suku, nu diubaran sirah. Nu keur nyeri sirah, nu diubaran suku. Tah jaka sembung eta. Jaka sembung dagang ya, teu nyambung ya. Teu nyambung. Gitu. Ayeuna teh perhatikan. Sakabeh kesulitan, sakabeh bencana, sakabeh tidak kriminal, sakabeh kesesatan itu akibat teu diterapkeunna syariat Islam, akibat teu ayana institusi nu disebut khilafah Islam. Dakwah teh kudu fokus ka dinya. Ulah ngabahas bae jariyah. Ya. Babudu 20 tahun cenah gitu. Teu anggeus-anggeus. Nya ngabahas hitut dina cai. Terus ngabuluk-buluk kitunya batal henteu karan itu 10-an tahun eta. Cok dakwahna sing fokus. Jadi umat teh ayeuna geringna umat teh akibat teu diubaran ku syariat Islam. Maka dakwah kudu fokus ngebahas tentang menyadarkan umat kembali ke syariat Islam. Gitu. Ngan syariat Islam itu kabagi dua. Aya anu pelaksanaanana bisa dilaksanakan tanpa institusi dan itu sedikit. Loloba nama syariat Islam teh baru bisa dilaksanakan dengan institusi. Salat teu kudu aya hilafah, jalan. Tapi ngahukum jelema nu teu salat teu bisa mun teu aya hilafah.
Kan aya kan hukumna. Sedekah teu kudu aya nungguan hilafah, bisa orang. Tapi maksa jalma anu teu naikeun zakat teu bisa tanpa hilafah. Ngusir Amerika supaya ulah nguasai Freeport, emang bisa ku istighosah? Gusti nu agung ya Allah. Allah ya Allah. Hukum kausalitas dipake. Jelema lapar, nya kudu dahar jeung ngahuap. Tong poho maca bismillah. Dan nu ngawaregeun mah Gusti Allah. Ngan Gusti Allah teu resepeun. Geus puguh beuteung lapar. Teu daekeun ngahuap. Hayu we bismillah. Gusti cenah waregeun abi, pai bisa eta. Kausalitas dipake. Itu Ahlussunnah wal Jamaah kos kitu. Ya Allah Gusti, negara abdi anu Gusti kuasai ku Cina ya Allah. Cina ararangka atuh Gusti cenah. Nguprak-uprak laleur emangna. Pakai cara. Kunaon Cina bisa nguasain Indonesia? Karena dia pakai kekuatan negara. Maka untuk mengusir Cina, umat Islam kudu pakai kekuatan negara. Naon kekuatan negarana? Lain demokrasi, khilafah. Negara lawan negara, lalaki lawan lalaki ngaranna. Gagah. Orang Islam hayang ngalawan komunis. Komunisna pakai negara. Orang Islam hayang ngalawan kapitalis. Kapitalisna pakai negara. Umat Islam ngandalkeun DKM. Beuh. Ari kitu sia iraha hidengna. Cacing ngalawan buaya. Modar. Orang yang nganjuk. Negara kapitalis Amerika itu lain sebab jagoan, lain. Komunis itu ayeuna cenah menguasai dunia bukan karena mereka kuat, bukan karena umat Islam lemah. Kenapa? Umat Islamna bodoh, belegug, batur make negara, padahal umat Islam bukan negara, negarana ditinggalkeun nya heueuh atuh. Mata dakwah kudu fokus. Sulah di dakwah indahnya berbagi, indahnya traktir, indahnya sedekah geus liwat eta mah. Ya Allah ya Rabbi. Ya. Fokus. Sampai Imam As-Subki dina kitab Al-Asbah wan Nadhair nyebutkeun kieu. Al-istighal bi ghairil maqsud i'radun anil maqsud. Aya indung jeung bapa. Anakna gering. Setip gering teh. Kekituan. Kudu fokus. Guragiru urusan ieu budak. Ulah malah naon? Bapana keur memeres pagar. Indungna keur nyeuseum. Memang judulna mah jeung ngabungakeun budak-budak keneh, tapi budak keur sakarat. Ngarti teh maksudna? Ieu teh disebutkeun kieu. Seseorang yang sibuk dengan sesuatu yang tidak nyambung dengan tujuan, itu artinya apa? I'radun anil maksud. Dia sebenarnya nggak peduli dengan tujuan. Anak keur sakarat, ulah mikiran seuseun, ulah mikiran pager, keur ngecat pager. Mang, bapak sia keur sakarat, bae ngecat heula aing mah. Anak saya keur sakarat, keun bae. Urusan heula ieu. Fokus. Nah, ayeuna teh jelema Islam teh kitu. Puguh syariat Islam leungit jadi sebab terjadinya macam-macam bencana. Leungitna syariat Islam akibat teu aya khilafah. Hayu ngabahasna tentang sedekah bae. Arisan. Naon deui? Manajemen keuangan. Ya, manajemen keuangan.
PHBI. Aduh. Ya Allah ya Rabb ya Karim. Terfokus. Nah, jenggianya. Perhatikan ya. Makanya disebutkan dakwah khilafah itu artinya dakwah negakeun Islam. Islam hanya tegak dengan khilafah. Makanya dakwah nu panggede-gede ganjaran adalah dakwah negakeun khilafah. Sebab aya khilafah, aya syariat Islam. Teu aya khilafah, syariat Islam leungit. Cek saha? Imam Ibnu Katsir nyebatkeun kieu dina ayat wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Perhatikan dina tafsirna wa qala Qatadah anna Allah ta'ala 'allama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bihadhil ayat an la taqata lahu bihadzal amri illa bisultanin. Cek Imam Ibnu Katsir, ayat ini merupakan pendidikan dari Allah kepada Nabi. Isi pendidikannya apa? An la taqata lahu. Nabi itu tidak kuat bihadal amri, dengan menegakkan ini agama, illa bisultanin, kecuali dengan sultan. Maka fasa'ala sultanan nasiron, maka Nabi minta sultan yang nasiron. Nasiron apa? Nasiron li iqamati hududillah, nasiron li iqamati din, kekuasaan yang menolong agama. Ayeuna aya diurang kekuasaan nolong agama apa ngahancurkeun agama? Tah. Gitu. Aya deui Imam Ibnu Taimiyah mengatakan, yajibu ayyu araf, wajib diketahui. Teu terang, teu apal, tidak tahu dosa hukumna. Apa? Anna wilayata amrin nas min a'dhami wajibatid din. Kepemimpinan manusia itu adalah termasuk min a'dhami wajibatid din, kewajiban agama yang paling agung. Balla qiyamalid dini illa biha, bahkan agama mau bisa ngadeg tanpa dengan apa namanya kekuasaan ini. Wilayah amrin nas, negara. Balla qiyamad din illa biha. Kenapa kata beliau? Li'anna bani Adam la tatimmu maslahatuhum illa bil ijtima'. Karena ngaranna manusia teh moal bisa mencapai kemaslahatan kecuali kudu ngahiji. Wala budda indal ijtima' min rasin. Bicara tentang ngahiji mutlak pasti kudu aya rasin. Naon rasin teh? Kepala. Hatta qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai Nabi saja bersabda, idza kharaja salasatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Mun aya tilu di antara anjeun berangkat safar, nu dua kudu ngangkat hiji jadi amir safar. Tilu kudu aya pemimpinna. Ieu umat Islam di sadunia ayeuna cenah geus aya 2 miliar, teu aya pemimpinna. Kabeh ge boneka da eta mah. Cocokan doang. Patung. Kacung. Teu aya. Itu Imam Ibnu Taimiyah mengatakan begitu. Jadi makanya tadi dakwah nu paling gede ganjaran itu adalah dakwah negakeun khilafah Islamiyah. Ya. Aya khilafah, aya Islam. Teu khilafah, hilang Islam. Gitu ya. Mangga ngadawahan nu sajen dakwah tentang akhlak mangga ngan polumeuna. Dakwah ngabangun masjid, ngabangun pesantren engkau ngan volumena lah gede teuing. Da pesantren geus loba. Pesantren geus loba, masjid pabalatak ajengan geus loba, nu hafal Quran geus loba. Kunaon ayeuna krisis di mana-mana terjadi jeung menimpa umat? Jawabanna lain kurang pesantren, lain kurang masjid, lain kurang kiai, pabalatak. Malah di mana-mana parbut berkat. Komisaris. Ini terjadi gara-gara apa? Gara-gara umat hilang simpul kemuliaannya. Khilafah. Sok, bayangkan. Emang bisa ngambil Timur supaya balik ke Indonesia? Lamun teu make khilafah, emang bisa? Make MUI misalnya. Siapa lu? Make naon deui? DKM Makomo. Ya, ribu. Bener. Ya. Aduh, kamu makasih eta. Mal bisa. Khilafah.
Masya Allah. Oleh karenanya maka bismillahnya sing semangat, sing semangat. Keun we walaupun bumi bergoncang, tekad orang kedah mantap. Tadi dakwah jalan terus sampai saatnya Allah berkata, saatnya kamu pulang. Ada. Masya Allah. Kumacana Pak Ustaz, pulang tapi hilafah can tegak. Ayat nu ngajawab, wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallah summa yudrikul maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Siapa orang yang keluar dari rumahnya hendak hijrah bersama Nabi menuju ke Madinah, di tengah jalan mati, faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Ganjarannya sempurna orang yang hijrah bersama Nabi sampai ke Madinah. Siapa orang yang berjuang menegakkan khilafah, khilafah belum tegak, dia sudah mati, maka pahala daripada khilafah itu tegak, yang berkonsekuensi kemudian tegaknya syariat Islam, yang berbuah kemudian dunia diselimuti dengan rahmat dan keadilan, pahala nang ngocor kabeh ka manehna. Gitu. Jadi itu dakwah tuh. Aduh, geura sadar keninya, geura ajak mikir, geura ajak sadar, geura ajak kontak ieu jelema-jelema teh. Aneh kiai kok geuleuh ka hilafah. Ya. Padahal mah geus aya hilafah mah ya Allah tak kiai. Sebeuh. Yai sebeuh yai gitu. Geus teu kudu leletak. Dijamin pasti ya. Pesantrenna dipangbangunkeun. Ih demi Allah ya. Hilafah tegak. Pesantren dipangbangunkeun demi Allah. Kiaina digaji gede demi Allah, santrina digratiskan demi Allah. Naon deui atuh al ulama warasatul anbiya. Ketika Nabi sudah tidak ada, sudah semua dipanggil oleh Allah, kuduna nu pangmulyana ya jelema di kolong langit itu ulama. Tapi gara-gara teh hilafah coba, emang ayeuna ulama dimuliakeun? Tidak. Enggak. Dihinakan banget. Ya Allah ya Rabb. Diajak maju sebenarnya ke orang teh. Ngadegeun hilafah teh da urang teh lejang urang deh. Lamun urusan anak dahar wareg naon mah ieu teu kudu kikiran. Da goreng-goreng kieu ge dahar mah cukup. Ngan kunaon atuh kikiran? Puguh gara-gara tadi urusan anak urang teh lain mikiran awak sorangan. Agenda orang teh lain ngurusan awak sorangan. Lain. Nah urusan orang teh iya ya perintah Allah anu loba teu kalaksanakeun gara-gara teh khilafah. Makanya kudu fokus. Nah, sakitu insyaallah nu kapiatur mudah-mudahan sing manfaat ya. Istiqomah anu tos sasarangan gabung sing kuat da gogoda loba pisan ya sok geura naonnya geura fokus soalnya lamun urang loba teh luak liuk terus teka panggi-panggi padahal diasong-asongkeun aya hareupeun urang terus kaburu ajal maut urang can aya dina perjuangan nu sabenerna terus tadi teh ya penyesalan nu gunana. Nah sakitu hatur nuhun akhirul kalam assalamualaikum